Habibil Mustafa baling maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وَإِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَّا يُؤْمِنُوا بِهَا حَتَّى إِذَا جَاءُوكَ يُجَادِلُونَكَ يَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا إن هذا إلا أساطير الأولين. الله أعلم بمرادي ومنهم لن يكون تدب ستنغ زاكين كبار مقام يزدام يواتي وانكان أرون ويأمن إليك maring sira Muhammad idza qarata tatkala maca sira wa ja'al lan anda deakeun insun agung ala kulubihi mangeta sapirang-pirang atine kubar maga akinatan ing pirang-pirang tutup-tutup auktiatan tegese sapirang-pirang tutup-tutup alla yafqahu saking enda orang ana maham ya kubar magahu ing Quran yafqahul Qur'an tiga zawarana na yafhamu tiga zawarana maham ya kubar megah Al-Qur'an ing Qur'an wa bi adhanih maqaralan ing dalam pirang-pirang telinga na ya kubar megah wa qara ing tuli atawa ing sumbatan atawa ing tutupkan tuli somaman tiga sepirang tuli wala yasma'una huwa gawaran ngarung ya kubar megaw ing Quran sima kabulin galawan ngarung unarima wa iya rawkul ayati la yuminu lanamun ningali ya kubar megah ing saban-saban ayat maka orang ningali ya kubar megah orang iman kan ya kubar megah biya galawan ayat hatta idha jauh kamala malatat kalataka ya kubar megah ka ing sirah yujadilunaka maka yujalilunaka hale maduannya kubar megah ka beka ing sirah ya gulu maka ngucap sabaan ladhina kabar wong agekang pada kupur ya ladhina kabein orana nama tiga seorana nahadha apa alhadha ikilaika al-Quranu illa aging azatirul awalin aging iku pirang-pirang dongeng-dongeng kang awal kabeh caritaan-caritaan kang awal kabeh akadzibul awalin tegese pirang-pirang caritaan bohong kang awal kabeh kal adhi kaya pirang-pirang gugumuyu kaya pirang-pirang pigumuyun wala ajib lan pirang-pirang pikaheran jamu usturab tinutia ku jamu lapan usturab bidomi kalawan dendomak wahum yanhawun anhu wa yanawun anhu wa iyuhlikuna illa anfusahum wa iyuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun wallahu a'lamu muradi wa hum lan utaya kupar megah ya nauna iku nyeregah ya kupar megah kabe anna sing manusia nusaki
Ibain Nabi tegasengan nuting kangjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mayan awun alat ngadoh ya kupar Mekah kaban tabaduan tegasengan doh ya kupar Mekah kaban nusaking Nabi. Malayu minun Nabi maka orang iman kena kupar Mekah kabebi kalawan kangjeng Nabi wakil alat dan ucapkan apa lapat apa nuzilat dan turun kena ayat ya Abi Talib ing dalam ki Abi Talib. Karena gangannya ya Abi Talib yang ikunya gaya Abi Talib an adahu saking milaran yang kangen Nabi tapi walayu minu bihilan orang iman kan ya Abi Talib bihikalawan kangen Nabi wa'in lan wa yuhulikuna lan orana nama tegasa orana na yuhulikuna ngarwasak ya kupar magaka bebina ya anu kalawan ngadoi saking kangen Nabi ilaan pusawam angin birang-birang awak ya kupar megali anab dororoh wa alaihim kena satu neka madarat dan ane ihlak ikut tetap ingat dasai kupar megah wa maya syuruna lanora warwaya kupar megah kabe bidhalika kalawan mangkono-mangkono doror bidhalika kalawan mangkono-mangkono doror. Dek nyeritakeun kelanjutan tentang kufar-kufar Mekah nu teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Percayaeun ka Al-Qur'an sebagai mukjizat. Tapi salajan teu percaya nyana ka Al-Qur'an tetep bae orang Arab eta adalah orang-orang cendekiawan. Ahli fikir, ahli syair, ahli bahasa. Ahli akademi. Bahasana luar biasa Arab teh istimewa diakui sehingga ayalah pasar paranti kontes bahasa. Ayalah pasar paranti kontes syairan, pahebat-hebat syairan. Cek urang mah kuari maki tu musabaqah. Musabaqah syairan, musabaqah bahasa, teh eta teh di Arab kos kitu. Jadi jelema bararoho doh orang Arab nungaran Abu Jahal teh pinter, nungaran Abu Sufyan teh pinter, nungaran ngaran tokoh-tokoh Quraisy lain letik-letik pemikiran anak istimewa teteh numantak diagung-agung ge ku pinter jan nu bodo mah tilok anu diagung-agung pinter teteh. Jadi sangkilang Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul nyanana teu percaya ka Kangjeng Rasul sanajan Al-Qur'an ieu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi sebagai mukjizat nyana teu percaya hate leutikna mah ajib nyana ge sok ngadengekeun eta Qur'an hebat sebenarnya mah eta. Jadi cak nyana teh ji lamun ditilik-tilik memang hese cenah eta nyieun kos Qur'an mah nyana sakitu pala linterna ahli bahasa, ahli tata bahasa. Oh luar biasa karena bahasa teh. Tapi nyana begitu ngadengi Al-Quran mah tercengah diharapkan ke anjil nyana. Yah buatan siap, yah tamah kitab naon. Tapi nyana kerengarnung mah diimah karena dia baik. Bagus sebenarnya Quran pohara eta Quran. Ih lamun didengekeun ku jana atuh apa bae. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى نناهين تمتمة عكور والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطواها إذ انبعث أشقاها أبو جهل تأبسان هكابه hakab bisa eta Muhammad cek kana lalakona eta ji jana ngomong di imah lain lalagan hese eta cek kana kos kitu eta ih
Lumantak ditantangan ku Kangjeng Nabi, coba. Ayo tah, okos ieu bae lakos alam taro coba. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil. Alam kabeh. Aing bisa cek kana mim kabeh. Mim kabeh jeung alam lah aing mah bisa. Coba cek Kangjeng Nabi. Al-fil artinya gajah. Wa ma huwa al-fil, naon eta gajah? In huwa illa khurtumut tawil, gajah malaina naon kecuali binatang nutulalena panjang. Hai terus kecek Kangjeng Nabi. Enggak saing sakitu doang bisa lah. Lumayan sakitu ge teh Abu Jahal, ayamnya gak bisa. Urang mah bisa atuh. Mun ditita jasar jago atuh Abu Jahal dia bisa. Al-fil ma huwa al-fil, in huwa illa khurtumut tawil. Sakitu mah lumayan teh Abu Jahal. Cak Kangjeng Nabi, ai maksudna naon atuh eta maksudna naon ka dituna? Henteu mah nyaritakeun gajah bae. Aya bae eta Abu Jahal. Ini okos juga agak, tapi sakapeung mah orang kos tu bodoh. Sakapeung mah pikaserieun. Eta Abu Jahal. Emang jawara mah kos kitu. Jawara. Teta Abu Jahal. Ngaromongnya na di tempat perkumpulan manehanana hiji Abu Sufyan, dua Abu Jahal, tilu Walid bin Mughirah, opat Nadhr bin Harith, lima Utsbah, genep Syaibah. Eta Utsbah bin Rubaiyah Syabiyah, non gitu Syaibah bin Rubaiyah, Umayyah, tujuh Umayyah bin Khalaf, delapan Ki Haris bin Amir. Karumpul eta tokoh-tokoh musyrik kafir anu deuk ngaheureubiru ka Kangjeng Nabi, anu paling nentang ka Kangjeng Nabi. Nyana ngarobrol tah nu dalapan, nu sok ngadengekeun nyana ka Al-Qur'an. Engke nyana ngarobrol bareng nyana ngobrol teh dina obrolanna kieu tas ngadenge Qur'an teh. Ngomong ka Ki Nadhr, iya Aba Qutaibah, maya gulu Muhammad, naon sih eta nu sok dibaca-baca ku Muhammad? Naon eta ma adri maya gulu. Cak jana ayo teh nahona naon teh mun sok diomongkeun ku Muhammad mah eta mah ngan sakadarnya na mah kunyam kenyom biwir. Bibirna keun kunyam kenyom nyana mah ngan saukur dongeng-dongeng nu bara heula. Ja kitu Muhammad mah ku aing didengekeunana. Dongeng nu bara heula kumaha? Nyana mah teh mah kitabna teh sok ngadongengkeun Adam, ngadongengkeun Idris, ngadongengkeun Nuh, ngadongengkeun Sulaiman, Daud, Isa, Musa kabeh. Jadi jelema-jelema nu baraheula nabi-nabi teh didongengkeun ta kunyana. Ja kos kitu da mah kitabna. Eta penyana eta bisa na kos kitu nang di mana? Aing puyeng nya pina teh. Di mana meureun teh Muhammad sa anu ngabejaan nya? Atuh, eta pan maksudna caritaan-caritaan nu baheula urang ge pan dina Taurat, dina Injil dibaca ku urang. Ya teu sabaraha pan eta mu aya kabeh timimiti kajadian manusia Adamna Hawana kabeh eta nyana saatan nu ngabejaan. Ge bingung itu bisaan kitu teu Muhammad budak kamari ieu heran aing mah jangan dahar uyahna mah heulan urangnya sok aja ka uyah-uyah atuh teh jalan ngobrol bae kos kitu tah. Jol bae Abu Jahal sok loba omong ke sia iman deui ka ditu aing ubatur sok tararomong kos karari itu bae geus eta percaya tu percaya ulah sok aja diperdalam diperdalam. Aing ge pugu-pugu yang cak Abu Jahal. Aing ge sok kadegegeun ta Qur'an. Sabaraha bagus eta. Teuh. Hiji bahasana tertata rapi, kadua maknana ge ku bagus teh. Katilu geus bubar cak Abu Jahal. Ke iman sia, aing blon sia. Geus bubar ke urang kumpul deui geus. Ke bola lubar ke ngadengekeun deui. Bagus cak jeung amma yatasaalun
anin naba'il azim hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun alam naj'alil arda mihadan wal jibala awtada wa khalaqnakum azwajan wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasan wa ja'alna an-nahara ma'asha. Cak Abu Jahal bagus. Bagus amma ya tasaalun. Tina naon engke jelema nararanya? Anin naba'il azim. Naranya engke tentang berita-berita nu agung. Allazi hum fihi mukhtalifun. Ang engke perbedaan-perbedaan tina pertanyaan tersebut. Kala ulah kitu ke saya'lamun bakal nyaraho gitu. Suma kala saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada. Aju nyaritas gak ada yang ikut dia ngarobrol deh. Aing tadi tas gak ada yang ikut. Aju bagus jasa. Kau ini kata larke nih cekena sepotong-sepotong bema. Tapi bagus dia. Ayo berak si Abu Sufyan ke sarua. Aing tas gak ada yang ikut. Naon. Saya gak ada yang ikut naon. Aing gak ada yang ikut kita. Wan naziati gharqa wan nasitati nasta wasabihati sabha fasabiqati sabqa fal mudabbirati amra. Ngineun eta ku bagus nyaritakeun naon eta malaikat pantama nyaritakeun malaikat menyatakeun malaikat wan naziati gharqa weh malaikat malaikat anu sarem sabihati samhanu cara repet lempatna lempangna sabiqat sabiqat terus panmutna bilang nyaritakeun malaikat eta Muhammad bisa kitunya jol benador aing eta gede hikir ngadegeun naon tuh abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzaka aw yazzakkar fatanfa'ahu dzikra terus be jabar agus dia Muhammad ngas bubar cek Abu Jahal tuh sok diperdalam dan bah dan bah lu gak segitu mah tuh siak ke ariman deh ulah awas janji setia kurang ulah iman ke Muhammad ya ah siap cek kabehan deh tapi kan Quran mah bagus bagus mah bagus baik. Jadi jadinya sarua kal Quran teta jadinya atuh jelma pinter sih dibandingkan jeng orang ketos tutunya onan-onan tuh pinter. Masya Allah. Kayak ngarobrol deh. Gitu banget sama emangnya. Lu tadi diceritakan datah Ijtama Abu Sufyan, Abu Jahal, Walid bin Mughirah, Nadhar bin Haris, Utbah, Syaibah, kabeh Umayyah bin Khalaf, Haris bin Amir, kabeh yastami'un al-Qur'an. Ngadarangekun. Al-Qur'an. Ngadarangekun gak itu nyana tercengang. Jee. Berita-berita nanya-nanya nang di mana? Akhirnya diangkat jadi rasul kedatangan malaikat mainnya potongan Muhammad. Ndek ge ka urang malaikat datangna mere wahyu. Atupan aing mah nu teu jaon ka Abu Jahal. Abu Jahal mah pan geus terkenal di Mekah atuh. Atuh hooh cak Abu Sufyan sanu teu jauh. Mabok aya di sia. Ulah loba omong sia. Kahayang aing mah malaikat teh turunlah ka aing ka Muhammad sih. Tapi eta kurang mun didengekeun geus tapi mun kurangnya teh ngadengekeun. Eta ngeunaheun keur mah Muhammad nu sorana ngeunaheun. Haji eta bahasa-bahasana emang ge. Jadi di aralem tah ge sudah loba omong sia. Tuh karar itu deh teh ieulah kupar-kupar Mekah teh kok sekarang itu. Mantap. Wa minhum man yastami'u ilaik. Tina sawarehna kupar Mekah nu tadi diceritakeun teh aya kupar anu sok ngadengekeun ka anjeun Muhammad iza qara'ta di mana anjeun maca Quran. Cuman waja'alna 'ala qulubihim akinatan ku kaulan agung cik Allah geus dijadikeun hatena teh akinatan tutup-tutup. Alayab halayab kahum wal maham karena Al Quran hiji hatena geus diceplok ditutup wapi adzanihim wa qara jeung celina ge geus ditutupan moal daekeun ngadengekeun dina ngadengekeun geungan sakadar geugeuyan geugeuyan hungkul
Kok atuh ku Kangjeng ku Gusti Allah dikitukeun? Sebabnya na mengarahkana sabab-sabab pitutupeun. Allah manutupeun hatena soteh, Allah manutupan ceulina soteh lantarannya nangis nyeun sebab kana nu bakal ditutupan ku Gusti Allah. Kayaning nyana buang kawarah jasa. Kayaning nyana teang musuhan jasa ka Kangjeng Nabi. Etalah sabab kana tutup-tutup na hate, tutup-tutup na ceuli. Teu bisa ngadengekeun Al-Qur'an nu bener dengan hati nurani, dengan lemah, dengan sadar. Henteu geus ceuli na ditutupan ku Gusti Allah. Hatena teh ditutup ku Gusti Allah. Nyaho mah nyaho bae ka Al-Qur'an tapi ngeridit mah terus bae. Eta dah. Nyaho mah nyaho bae kana hukum teh. Nyaho mah nyaho bae kenal mah kenal bae kana hukum. Tapi hatena ku Gusti Allah geus ditendenan akina ceulina ku Gusti Allah geus ditendenan tutup-tutup. Na yeulah wa minhum tina sawarena kupar Mekah teh aya kupar. Aya kafir nu sok ngadengekeun bacaan-bacaan anjeun Muhammad di mana anjeun maca Quran tetapi waja'ala 'ala qulubihim kaula tena geus ditendenan akinatan aktiatan tutup-tutup sehingga teu muka naon bae hukum nu aya dina Al-Qur'an teh teu ditarima alayafqahu kana yen moal maham kana Al-Qur'an teu hayang nyana mah paham Al-Qur'an bahkan wapi azalihim wa qaradina celina ge geus ditendenan tutup-tutup geus disumbat geus teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an urang masa kieu mah alhamdulillah ya rabbil alamin nikmat urang saminggu sapali ngadengekeun Al-Qur'an sebalik eueuh deui Al-Qur'an saminggu sakali bae geus ngadengekeun Al-Qur'an. Geus pala yasmauna huzma qabul. Henteu ngadengekeun kalawan ngadenge narima. Ngadenge teh didengekeun ngeunahna bae. Ngadengekeun teh didengekeun sakadar saliwat doang. Ngadengekeun teh seperti angin lalu bae. Padahal Al-Qur'an teh kapan kalamullah. Eta kubar Mekah baheula. Hampir teu beda jeung urang kuari. Qur'an didengekeun tapi dipahami henteu. Dipahami kurang, ala kadar doang. Setelah paham, teu dipake. Buktina, mun make kada Al-Qur'an, bentuk negara lain kos kitu. Ieu carita. Atau tarolah bentuk negara mah, geus kesepakatan baheula. Atuh jujur jeung adil, mun bener teang mah nyana make Al-Qur'an. Japa marentah nage mayoritas Islam, bahkan aya kiaian, bahkan aya ustadan. Di DPR nage loba ustad, loba kiaian. Tapi ternyata, berita nu kaandap korupsi jeung korupsi. Maling jeung maling bae teu make berarti ka Al-Qur'an. Di luhur da teu make, masyarakat bae teu make sarua. Mabok ambalaya, zina terus bae, judi terus bae. Ieu hukum Al-Qur'an deuk dikamanakeun coba. Urang sakadar panggil Muammar, sabar duit si Muammar teh. Merdeut, ayo 3 juta, 5 juta, panggil 10 juta, panggil. Dengekeun, eunya ngeunah. Eunya ngeunah. Luar biasa nyana ngedengek-dengek nyana wala taqrabu zina innahu kana fahisah cak Muammar teh ai praktea beres bulu dan zararina eta pan tadi tatah wala taqrabu zina tapi hukum deuk di ka mana deres keneh nu sok macam urang mah maca geus cara. Baca Quran teh lamun sapoe sajuz atuh bener-bener sabulan sakali tamat sajuz teh sakeudeung jasa. Lamun urang macana lancar mangan sakadar 15 menit tarolah besi patek trok 20 menit tarolah diradat disederhanakeun setengah jam tarolah jaga sekolot sajam 24 jam sapoe sapeuting maknya henteu bisa sajam-sajam acan yang maca Quran bakal diseret ku malaikat. Haji, maju. Wah. Enggak geter-geter jana. Ulah enggak geter sia. Sabar umur sia. 70. Potong masa balik, sabar.
70 cokot 15. Itu. Malaikat bae itu syak ka aing. Aduh Gusti. 55. Sabara kali tamat salila hirup sia Qur'an ah. Ayo. Qur'an sabara juz kabehna. Hah, pemain Belanda nu paling hebat siapa pemain bola? Nyahoan. Rud gulit cenah. Kenalan keneh ka tokoh bola dibandingkeun jaka surat Al-Qur'an. Masya Allah. Pemain Inggris nu paling hebat siapa? Nyahoan. Kanu koskarar itu menyahun, luar biasa riwayat bola nyahun timimiti si Pele datang ke si Pelu, nyahun kabeh luar biasa, tah ka Al-Qur'an maku naon henteu nyaho, engke dijejeleh ku malaikat sia teu bisa 10 menit acan sapoe maca Qur'an, di televisi sabaraha jam sia. Dijejeleh engke urang. Masya Allah. Mumpung kuari urang can pae. Gas. Balik gaji Quran cekel. Cekel bae geus. Cekel majikan ka mana ka haji mamawa Quran. Lo mau ngomong sia. Aing deuk ieu ye, aing resep Quran ye, jecek kiai ge. Baca tuh. Teu kabaca, cekelna. Mata geus rabun-rabun teu kabaca hurufna ngagebleg. Ayeuna leuwih si Mbak caang ta mah. Sial jasa. Cek pamajikan ka haji tolol. Ka Qur'an mah geus ngagebleg aya ka bujur masih kene nyata. Nyao aing jadi kieu ye hirup. Aya ka kula kumaha jelas teu? Urang geus siaga. Urang jelas. Aduh. Ayo teman jenis orang Subang teh aku jelas teman jeng orang Lampung putih cana jangan berisok marah baik aja ngeresep kamarah nah buku eta kos gitu orang bakal disidang ya Allah ya Rabb tidak ada yang kenal Quran dina kitab Taurat ayah bahasa kiai ya abdi ama tastahi minni wahai hamba kaula apakah anjan teisin ke kaula cak Allah dina kitab Taurat yatika kitabu ba'di ikhwanika wa anta fi at-tariq tamshi fa ta'dilu 'an at-tariq wa taqulu li ajlihi wa taqra'uhu wa tadabburuhu wa li ajlihi wa taqra'uhu li wa tadabburihi harfan wa tudabbiruhu harfan hatta la yafutaka minhu shay'un dina kitab Taurat teh aya saperti eta diartieun lalah wa hayya hamma kaula apakah anjeun teu isin ka kaula datang ke anjin surat di sebagian dulur anjin surat di babaturan anjin surat di kanu pake kacita ku anjin kau beneran keraya di jalan lempang patadi lu anitorik anjin minggir hela watak udu diukela nek maca surat eta watak rohu jeng anjin maca watu dabiru harpan sahurup eueuh nu kaliwat hatta la yuputaka bin husayun manitaliti luar biasa wa hadza kitabi ieu pan kitab kaula anzaltuhu ilaika diturunkeun ka anjeun ieu kitab anzurukum fasaltu laka minal qaul kaula neuleukeun ka anjeun ngajelaskeun ka anjeun tina ucapan-ucapan wa kam karartu alaik fihi litatammala tulahu wa ardahu thumma anta muridun ahlu sababara kali ku aing supaya dipikir gede jeung panjangna jeung jerona tapi thumma anta muridun anhu kulaon anjeun ngabalir tina kitab kaula apa kuntu ahwanu alaik min badi ikhwanik apakah aing teh leuwih hina tibatan dulur maneh nu nyuratan coba eta lamun ku urang kuari di bahasa urang keur nu sederhana urang keur leumpang di jalan jol bae aya babaturan urang punten ieu teh Mang Udin teh nya muhuh ieu Juned aya na ieu aya surat ieu coba barang di deuleu si pengirimna teh Sarwiti
Ker di jalan teh, ker di jalan. Cek Junet, din kasih sil ke dia, kasih. Ayo, iya surat. Aduh, malahin samarangan. Diuk, dibuka surat. Eh sih, kamu negara kemana? Kanu mawana. Kula maca dan negara kasih. Kek, tutup. Iya, rokok teh. Iya, ongkos aja. Cet. Boh, dikion 100 ribuan yuk. Cet. Ayo, nujokot 10 ribu. Tah. Gaya pengusaha teh kos gitu, pengusaha pelit teh kos gitu. 100, 110. Ya. Sial aja. Sak nu bawa surat teh ku galedeg. Cek jurnal teh din kasih sih. Baca orang baca kana surat. Neangan coba tempat anu ngeunah, tempat anu ngeunah ulah di dieu. Di mah loba nu liwat. Tentrep baca. Berlayang tak bersayap, berjalan tak berkaki. Ya maka mang. Datanglah sepucuk surat ini ke pangkuanmu Junaid. Tak ada lain kecuali untuk menyatakan isi kandungan hatiku. Setelah pertemuan kita di pengkolan pada malam hari, disertai dengan rincik-rincik hujan, dari situlah hatiku menggetar, ingin menyatakan isi kandung tidak ada lain kecuali I love you Junaid. Aduh, si Junaid tadi juga seri serangan hehehe. Ngantuk paeh doang Junaid. Surat lagi ngalipet lagi lalaunan. Tah, siap pernah disuratan semacam eta, bungahna luar biasa. Sanggesta bunga, macan lagi unekal liwat saya tiga acan. Andai kata ayah suara-suara lu ngaganggu, pasti suara lu ngaganggu eta. Hei, baneng siap. Ya sentak ku siap. Andai kata rada poek, pasti melibat rehera sorotan gusya. Kusu jasa sia eta di suratan ku eta. Bandingkan jeng aing nyuratan make surat aing Taurat. Mun baheula kuari mah sarua bae, bandingkan jeng surat aing kasia Al-Quran. Pernah sia husu maca surat di kabogoh sia. Pernah sia teh ieu bener-bener luar biasa ngaon kitu ngaranna memahami Al-Qur'an sakumaha memahami bahasa kabogoh sia urang bakal dikitu-kitu engke teh di akhirat bakal dikitu-kitu haji tadi sabara kali maca Qur'an sapoe sabara aja pernah teu di suratan ku babaturan pernah kusaha rekan usaha. Kumaha eta maneh maca surat teh luar biasa husu jasa. Sebab didinya aya kauntungan kula di suratan Kuti Bandung cek jeuna teh ya di dalam suratna tidak ada lain engkau harus mengirim barang. Udahlah urusan harga diatur saja. Andai kata di situ suka dikeluarkan satu pasang sendal itu 20 udah saya beli 40. Udah nanti datang barang saya transfer uangnya pan etes ya husu jasa lain husu deh wow di otak teh anu geus kabayang lain duit Innova husu jasa husu aya nu kaliwat tah eta teh atawa surat di atasan ka bawahan atawa surat perintah aya nu kaliwat dibaca moal aya kabeh ge husu jasa resep lain resep deui lantaran aya kauntungan anu luar biasa. Aju sia maca Quran teh eta pan surati aing husu tante. Haji. Entu. Osok dibaca. Carang. Boga Qurana. Leungit. Teh eta dibandingkeun ku urang surat ti kabogoh, surat ti rekan usaha, surat ti atasan, husu luar biasa macana. Padahal hanya sakicep keuntungan dunia. Tapi Al-Quran nu bakal jadi keuntungan akhirat teu pernah didele-dele acan. Andai kata didele salah makrojna. Andai kata geus bener teu usu deui macana.
Ini kumaha sih ayah hirup. Urang lamun dekitu-kitu coba di akhirat ada kumaha. Minta tulung kasaha. Nah, numantak gunakan coba sesahirup kuarie. Nunggas umur 60 tahun ya sulah keluar-luar di kamar baik. Ya sulah keluar-luar emang ada di kamar baik. Bebeja ke anaknya. Abah ada di kamar baik. Emang kunaon? Kawin deh jeng manyar. Tah baca Quran teu bisa loba ustad di lembur cenah hese jasa janeanganna anu aya kula mah jeung teu pernah mimiti ge maca Iqra aya ngejahaya mantak naon atuh selangkeun waktu atawa guruna datangkeun ka imah dan ka dedan kunaon maji baheula malah baji dor yeulah ngaku bae hayu hayang bisa maca Quran. Udah daik magahan mamang didi atuh daik bae. Mamang macan perah aja sabisa maca Quran. Kul mamang mah kudu ti ikro lah tuh mang maji. Bayaran sabar aja kutu. Siapa sok aja bayaran gitu. Sabaraha tuh bayaranan aja ku sapan ku lagi buka anak pemajikan. Ku karena Allah bae. Oh, angel kabisa karena. Sebab kulana teu giat. Aduh, aing nikangan Ustaz karena Allah bae di mana? Ya Ustaz mal manggi, Pak Haji, karena Allah mah mal manggi kuari mah. Tuh, geus pas ini kos kitu bae. Ta jaga satu siap angka naiknya. Heeh, tu mulai. Eta teh hiji huruf dibayarna 10. Lamun bebeneran macana mudhaafah ditikel-tikel bisa bi mi'atin 700 derajat. Aki-aki nuka karak ngaji alif ba singade bae singade guruna artina guruna teh ulah ulah suing namun usunya alif engke kan Pak Haji na alif nih alif atuh alif nih alif sia alif sia alif aing alif aing. Singade guruna teh tah iya mulai Pak Haji Alif batasa jim terus eta hiji huruf 10 datang ke khusu dibayar 700 datang ke bisa masya Allah luar biasa pintu sorga terbuka bidadari geus dia Haji Junet. Allah karim gas aing mah nonton TV. Aing endek ngagunakeun waktu aing, ngamangpaatkeun waktu aing. Jati leuleutik aing nonton TV bae ja kos kieu keneh. Aing endek ngamangpaatkeun waktu aing mun aing dibere 63 ku Gusti 3 taun deui aing pae. Aing asal boga rido Gusti bae. Los, TV jang siata ka anakna. Ganti anu bagus ka dieu. Pak, Abah sepeleng da naon ieu Abah? Bikin ka anakna. Los yang siata mah. Kunaon emang? Loba etaan, rumek cek jana teta. Loba sireman, abah mah yang jelas. Cih, abah kos giam teh. Aing lalagaan, los yang siap. Mual aing. Aing mual ngadengikin radio, mual ngadengikin TV. Aing maca Quran tilu tahun deh. Aing mun galibna tilu tahun deh. Paeh, aing rugi can bisa maca Quran. Tah, eta Ki Haji pohara jasa tamak ya. Pohara jasa tamangis istimewa beta mangki haji nungis nukos gitu masya Allah ngke lamun di sidang haji Junet maju ya pak berapa umur genep tilu pak barakali ya maca Quran tamat dah sampai teu pernah pangan di akhir kula ya bodoh haju kula ngayanan gitu ngarana ngundang guru sa guruna aya Salim Lim sia guruna dibayar. Ayo janjingna nabi bayar ka dia jadi henteu. Ah guys, bener ya. Guys datang ka mana? Alhamdulillah bisa maca Quran. Jadi kula kuari mah maca Quran lantaran atuh awal-awal anyar-anyar bisa nangis kula mah ieu mah deuleuh bae di imah kula geus eueuh TV eueuh radio. Kula mah ngahaja bae imah maca Quran bae tah 3 taun kula maca Quran. Masya Allah. Eta nu umur 60 tahun teh bajidor jana di Jakarta baheula main dadu main remi dan lain sebagainya eta teh ku baca Quran 3 tahun tobat bebeneran guys surga ya Allah ya Rabbi aya deui bahasa kieu
Ya abdi, hei hamba kaula cak Gusti Allah. Yaksudu ilaika ba'du ikhwanika untuk bilu alaih bikulli wajhika wa tusgi ila hadithihi bikulli galbika fa intakallama mutakallimun aw shaghalaka shagilun min hadithi aw mata ilaihi an kuffa. Hei hamba kaula, aya nu datang ka anjeun babaturan anjeun luar biasa ku anjeun dihormatna. Anjeun menghadap ka seluruh awak anjeun, hate anjeun ge luar biasa ngadegekeun kana caritaan-caritaanana. Andai kata aya anu ngaganggu hiji jelema anu cacarita di deket anjeun, pasti ku anjeun teh dihilingkeun an kupa cicing sia atau indit sia. Ku husu-husuna ngobrol jeung dulur sia, ku husu-husuna ngobrol jeung babaturan sia. Wah wah ana za muqbilun alik. Hey, aing tiapan ngareup ka anjeun nu muhaditsun laka anu cacarita ka anjeun wa tamuridun anni bi qalbi. Tapi anjeun ngabalieur ti kaula ku hate anjeun. Aja'altani ahwana alaik min ba'di ikhwanika ta'ala Allahu an dzalik. Apakah anjeun ngajadikeun kakak aing cak Allah ka kaula leuwih hina tibatan batur sia? Coba eta mun urang dikitu-kitu di akhirat, bandingkan sia waktu keur datang babaturan sia, ngahormatna sia ka babaturan sia datang ka luar biasa, dirapihan kursi, dilapihan meja, didieukeun di tempat anu istimewa, maneh ngahareupna teh ku seluruh awak maneh, wajah maneh disanghareupkeun ka babaturan sia, hate anjeun ngadengekeun, ceuli anjeun ngadengekeun ucapanana, eueuh lu kaliwat, ade kata anu ngaganggu, nu gagangguna kam dihilingkeun kapan ku sia. Pan aing teh geus kahareup ka sia terus-terusan, kok sia teu daek ngahormat ka aing? Tah sia, awas sia ku aing sia. Apakah aing teh leuwih hina tibatan batur sia? Mun urang dikitu-kitu jaga engke di akhirat pikumaha? Masya Allah, masya Allah. Nayalah nu mantak coba Al-Qur'an. Al-Qur'an masih ngade. Urang manggitusan Al-Qur'an di jalan, urangna teu boga wudu. Komo boga wudu mah ibet teu boga wudu. Cokot bae, kajen teu boga wudu ge. Cenah boga hadas gede, cokot bae. Kunaon eta Al-Qur'an sing hade? Beus pajar ngahinakeun urang ka Al-Qur'an. Allah Maha Uninga, abdi ngahormat ka Al-Qur'an sanajan teu boga wudu. Cokot. Simpen di tempat luhur. Quran mah teu meunang di tendenan duit di dieuna sing hade Quran mah lain deui. Quran mah teu meunang di tumpangan kunu nanaon sing hade ieu Quran di luhurna di tumpangan kitab fikih, kitab nahwu teu meunang. Komo ku majalah-majalah mah lain deui Quran. Mawa Quran mah sing hade teu meunang sambarangan, kudu bener-bener penuh takzim. Ditendeunlah kurang nu pangluhur-luhurna. Ieulah Al-Qur'anul Karim. Baca kurang Al-Qur'an. Allah Maha Uninga, Gusti, pantes jasa nungis kolot mah komo nu ngora. Anta salat a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Aya anak da kadenya bah neng abah ge maca Quran ne ya yati emak ye naon da duit balanja cenah balanja nu aya bae lah di emak di ditu bejakeun ka mancana nu aya bae abah sia geus kitu jasa ya kadenya duit balanja gegeran alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jol bae pemajikanana ye kaji ayeuna ulah ngaji bae. Tadi aya budak datang ka dieu minta duit balanya. Aya mana nu aya bae tiba heula nu aya bae teu ngaji bae balanja. Ye sadaqallahu alazim. Canang geus sanggeus acan saayat geus sadaqallahu alazim. Ah, gara-gara sia dah duit balanja dah. Deuk dihareupeun TV kotrek. 2 jam dihareupeun TV. Maca Quran saya teh anggeus. Aye di TV 2 jam. Ka eta engke bakalna disidang ke dihareupeun. Sabaraha ayat sia maca Quran? Saayat teh anggeus. Ayo Quran teh dianggeuskeun.
Atuh pan kaganggu ku pamajikan. Atuh beres mak mere duit aja ka mana? Ada pen TV. Aja angges, angges. Disidang, ya disidang, masya Allah karim. Sing ada, nucan bisa maca Quran belajar, nugas bisa maca Quran mantas solat baca, ulah datang kata baca, atau dihususkan, aing mah maca Quran nanti boga waktu khusus jam sabara, jam tilu penting, batur hees, aing keret, maca. Ya Allah, ieu Quran lamun kurang dibaraca kabeh leuleus sate leuleus. Pejabat ge lamun sering maca Quran leuleus sate. Leuleus moal daekeun maling leutik-leutik mah komo. Ya karim, ya Quran. Mulailah urang manfaatkeun waktu urang, kadanan ku ditalar, baca mun urang nu sok ka musola aki-aki atau ka masjid. Qur'an atendin di luhur ke memeh sholat atau antas sholat ala kadar membaca baik ala kadar baca komo lamun memeh mao memeh sare maca surat alif lamim tanzil jeng tabarok tamang is maklum jasa tamah memeh sare teh orang maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alif lam mim تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون ابتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع فلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة ما تعدون ذلك عالم الغيب شهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبنى خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة ماء مهين أتو أنجس datang ke أنجس ما datang ke أسر Baca tamemeh sare sabalik. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Terus datang ka angges. Kumaha emang eta mun maca surat eta kumaha? Engke urang di jero kubur. Eta surat eta ngarupa. Ngarupa jadi malaikat Al-Qur'an eta. Fasyafa'ahu maka nyana nyapa'atan nulungan nyana geus cicing bae di dinya jol we malaikat man rabbuka tanya sembarangan cek malaikat gitu ya alif lam mim tanzil tabarak ikulai bejakeun ka pangeran kaula ieu termasuk Al-Qur'an apa lain? Lamun kaula termasuk Al-Qur'an, Kangjeng Nabi Muhammad pernah nyaritakeun bakal nyapaatan ka jelema nu sok maca memeh sare. Sedengkeun kula selalu dibaca, kula teh jadi saksi. Andai kata kula lain Al-Qur'anul Karim, hapus kula ulah diayakeun dina Al-Qur'an. Nyana bebeja kos kitu. Bejakeun ieu ka ditu. Ye, cakira aing mah tugasna nanya. Ah, ulah sok kudu tanya sembarangan. Tinggal urang we nuhun salamat. Hiji. Geus beres jana indit tukang nanya. Nomor kadua na. Bilatung-bilatung jeung cacing-cacing nu endeut ka nyana. Ku nyana deui ka. Hey, bilatung. Make jeung wawanianan sia noel-noel eta. Aing teh tabarok. Aing teh alif lam mim tanzil nucak Kanjeng Nabi Muhammad mun dibaca memeh sare tah eta teh dijamin moal dikukumahakeun di jero kuburanna pan aing saksina can kiamat mah eta tahadamna kieu bae di dinya kieu bae di dinya di kuburan engke nyambung-nyambung deui pas deuk ditimbang amal timbang amalnya nya kalinya guji nya nangis dadah we tenang je aduh coba eta teungeunaheun kumaha memeh sare alif lam mim tanzil jeung tabarok eta pan sering jasa eta mah diceramahkeun ku kiaina ai kiaina ge emang teluk maca ieu atuh teu nyambung atuh gusti neuyeulah wayahna komo nu geus kolot mah
saya baca di tamala tu ayat ieu dina majmu nu mantek dipuat di majmu syarif eta teh supaya dibaca hampang. Saya teu talar mangeus ngalawudu heula. Langsung bae memesare bismillah auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tafsirul kitabi la raiba fihi rabbana. Am yaqulu laftarahu bal huwa al-haqqu min rabbika lakum ya qauman ma ta'un ai am yaqulu laftarahu cek pamajikanana ka haji heuh geus kitu batu geus kula geus teu make calana yeuh buringas deui teh ki haji ngadenge teu make calana buringas. Agus tak sudah kau Allahul Azim. Elgi aja oplong tempat tu. Nanti kita pak bajikana ongkot. Itu ngomong kos gitu deh. Masya Allah, manis sama dak tercemrok. Eleh baik. Tapi padahal itu Allah ker ngomong kau orang eleh orang ku makhluk na. Eh, padahal orang teh kemana cakuran teh ker ngobrol jeung Gusti Allah, orang teh ker ngobrol jeung Gusti Allah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Eta kalamullah. Alif lam mim. Tanzilul kitab alif lam mim. Tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Eta ker ngobrol jeung Allah. Lamun waliullah manggeus lupa daratan. Geus teu inget tanao. Hay urang mah neureuh pamajikan sawadak geus ulah kieu we. Anzilul kita bila am yakul aja muka calana di hari penyana deh. Aduh geus kieu bae Quran hampir teu kaluhurkeun Allahul Azim. Ya Allah ya Karim. Al-Quran baca ulah datang ka anak urang besi encan bisaeun maca Quran keuseu-keuseukeun Quran, siap, baca. Ganjaran anaknya anaknya bapak. Lain letik-letik ganjaran. Tes, Quran. Gak sebarang bulan siang ngaji di usaha data. Ayah 5 bulan mah. Coba, dites. Emang abah bisa? Atau deket tes gua. Cak anak mah. Abah kayak hayang bisa. Majibah tuh. Tadi itu kak Ustad izin abang tu dasar abah neraka. Ieh, ku anak baca tes kurang anak naya. Bisa kita datang ke mana? Bisa ya budak macam makronnya aku nur rapi. Bikin tadi tu ke mana? Kaji Soka ke Badu Salam atau ke Badul Wase? Tadi kak Ustad Sodikin atau tadi tu ke Banten guys? Ayo ke Banten guys ya. Wah di Banten koplaknya beda bulat. Tona bulat. Ayo guys tadi tu. Bikin anak kurang guys. Ulah di musabaqahkeun asal bisa bae maca Quran. Masya Allah. Atuh aing bakhrodna rapi maca Quran ge urangna ge nu maca ngeunah ini. Atuh geuna nu macana ge. Eta nu sok teu ngeunah ini atuh emang nyanana ge maca teu ngeunah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bara-bara batur nyanana ge geus teu ngeunah. Teu ngeunah. Masya Allah baca layla wa minhum may yastami'u ilaik. Ina sawarena ku permegah teh aya kapir anu sok ngadengekeun ka anjeun Muhammad di mana anjeun maca Quran cuman waja'alna 'ala qulubi makinna ngan kami nu agung jeung Gusti Allah geus kajadikeun tutup-tutup ka jero hatena supaya henteu bisa mahamkeun kana Al-Qur'an celina deui dicocokan nu mantak ku Gusti diperlakukeun seperti eta lantaran nyanana nyeun sabab-sabab mengarahkan dinya. Wa iyarau kulla ayatin la yu'minu biha. Namun manena neuleukeun sakabe ayat tetep bae anjeunna moal ngimankeun ka eta ayat. Hatta idza ja'uka sehingga di mana-mana aranjeunna datang ka anjeun dek maduan ka anjeun yaqulul ladzina kafaru. Maka ngaromonglah jelema nu kalalapir teh Muhammad Muhammad nu sok dibaca ku anjeun teh horenganan bahasa kos kitu maka mi geus nyaho ti buku-buku nu ku kami sok dibaca in hadza illa asatirul awwalin teh aya tama Muhammad Al-Qur'an nu sok dibaca ku anjeun mah
in illa asatirul awalin, kecuali eta mah dongeng-dongeng ucapan-ucapan kaum-kaum nu baraheula, eta mah ucapan-ucapan pika serin, eta mah ucapan-ucapan pika aneh, eta mah hanya sekedar dongeng-dongeng doang. Masya Allah. Hum yanauna anhu wa yanauna anhu wa yuhlikuna illa anfusahum wa ma yashurun. Ayat ini diturunkan ke Abi Thalib. Abi Thalib teh paman Kanjeng Nabi 10, bersaudara pamanna teh di antara na Abi Thalib. Setelah itu ayah ki Abdul Muttalib, aki Kanjeng Nabi nungurusan Kanjeng Nabi, dipundutku Gusti Allah ku hari Abu Thalib anu bertandang selaku paman ngurusan Kanjeng Nabi, terus diurus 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 hanjakal teh dibere hidayah ku Gusti Allah, sehingga ngurusan mangurusan bae bentuk ngurusanana henteu lalawara, lain sederhana, bahkan anu deuk ngahancurkeun Kanjeng Nabi nyana jadi kalang dadana, anu deuk ngarusak Kanjeng Nabi nyana kalang dadana, anu ngahinakeun ka Kanjeng Nabi nyana kalang dadana, anu deuk ngabahayakeun ka Kanjeng Nabi milaraan ngajerikeun nyana dihareup kalang dadana. Tapi rahasia Allah teu iman mamang nu jadi kalang dada, aya naon ti Abu Jahal nyana kalang dadana, aya naon ti Abu Sufyan nyana kalang dadana, ti berbagai kanyeri-kanyeri nyana nu tandang dihareup, bahkan nyana pidato saudara-saudara sekalian, jangan coba-coba Muhammad diganggu berhadapan dengan saya Abu Thalib. Tapi teu iman. Masya Allah karim. Rahasia Allah soal iman mah hese jasa. Nu mantak eta lain lalagaan ketika berbaring Kanjeng Nabi aya di belah katuhu Abu Jahal belah kenca. Mang ceuk Kanjeng Nabi. Naon lo? Nu penting emang maca syahadat, percaya ka Allah, percaya ka abdi sebagai Rasul Allah, geus ku abdi dijamin di akhirat. Abdi teh alo emang diangkat jadi rasul, sok geura maca dua kalimat syahadat dituntun ku abdi. Endeuk Abu Jahal, Abu Thalib dan endeuk ditoel ku Abu Jahal. Macem-macem. Ora sok sambarangan usah syahadat-syahadat, gengsi atuh. Henteu deui. Toel deui ku Kanjeng Neman. Coba syahadat bae abdi nu tanggung jawab sebagai Allah di akhirat geus ka Gusti Allah. Ulah aya ku kumaha geus abdi siap tandang di akhirat. Allah teh kumaha abdi jang mang mah. Endeuk maca dua kalimat syahadat. Cak bujang. Sembarangan sok syahadat-syahadat na bae. Tilu kali kitu. Hos bae. Kanjeng Nabi nyegruk cerik, lain jeung cerikan naon teu iman. Tegor ku Gusti Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Hei Muhammad, innaka la tahdi, anjeun teu bisa mere hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta, ka mamang anjeun Abu Thalib anu ka anjeun dipake ka cinta, walakinallaha yahdi may yasha, tapi Allah nu mere hidayah. Tinggalkeun. Kanjeng Nabi bari loyoh ninggalkeun pepegatan tikuari jeung di akhirat terus. Merenung Kanjeng Nabi nu ngurusan, nu jadi kalang dada, anu pohara jasa cintaeunana, hanjak hal teu iman. Cek Gusti Allah ulah deui kakarek, mamang. Teh anak Nabi. Anak Nabi Nuh Kanaan, darah daging. Wayah teu dibere hidayah mah henteu bae. Wayah teu dibere hidayah mah henteu bae. Ulah deui kakarek mamang, kakarek Kanjeng Nabi reda. Oh jaheuh. Geus teu bodo. Nayeuleuh. Turun ayat ieu teh gara-gara mangna Abu Thalib. Abu Thalib teh luar biasa jadi kalang dada Kanjeng Nabi, tapi nyana nyegah. Ai iman mah ulah ka Muhammad, coba eta. Cek Abu Thalib, ai digalakan ulah Muhammad, dihina ulah eta Muhammad teh, dinyenyeri ulah eta Muhammad, alo aing teh, tapi sia iman mah ka Muhammad ulah deui. Yo. Eta kos kitu eta Abu Thalib eta. Iman mah ulah. Ulah. Ulah.
dengekeun mah kusiatana naon caritaan Muhammad nu aneh-aneh. Kusia perhatikan mah henteu naon, tapi aya dituturkeun mah ulah, cek Abu Thalib, masyaallah, mahal jasa hidayah. Tek turun ayat ieu. Wa hum yanhauna kafir Mekah di antara Abu Thalib yanhauna nyararegah ka manusaan nu dina iman gagang yang Nabi nuturkan gagang yang Nabi wayan auna jeng ajauhan kupar megate anu tikang yang Nabi ane te arar iman gagang yang Nabi wain te ayai hulikun arar rusakna kupar megate kusebab ngajauhan jeng nyararegah te ilaan busahum kecuali kadirin nyana teu iman ka Kangjeng Nabi rusak nu rusak teh dirina ngan wa mayasurun nyana keur ngarusak dirina teh teu nyahuan bahwa dirina keur ngarusak teu iman ka Kangjeng Nabi nyilakakeun diri teu nuturkeun ka Kangjeng Nabi cilaka dirina teu nuturkeun ka Kangjeng Nabi cilaka ngan nyana teu nyahuan bahwa dirina cilaka ku sebab teu nuturkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad urang mah jauh zaman ti Kanjeng Nabi tepi ka ayeuna tapi alhamdulillahirabbil mahal ye hidayah mahal ye masyaallah nu mantak ti lembur mana bae daek datang ka dieu aya imanan aya ngadengekeun coba-coba ucapan-ucapan Gusti Allah kalam-kalam Allah dina Al-Qur'an jeung dina pikihna eta teh anu ngetuk hate urang iman urang teh dibawa ku iman gede tante tak iman, wallahualam botak buat tak iman. Dibawa ku iman orang kah dia tu, aja gus datang kah dia tu macam-macam ku mak iman nabe, ayano aing mah di tengah bae gede berarti iman nata, ayano di tangkal ambon bae rada letik mah iman, ayano di mobil bae gua ring aji nela angge serba bae cenacengnya na gengsi aing mah kan, tu letik jasa tu mah iman nah, ayano di jauh bae untuk kah dia di mana masing-masing bung aing mah kadinya mah izin, aing mah kolot cekeneng di mah bae, atau tama kahalaganku gengsi ngan tetep bae aya imanan oh masalah sih oh masalah tapi ukurku sorangan bae ukurku sorangan janu di tengah ge emang lah minggu hareup mah moal cenah hareudang ge kan anu kaluar atuh macem-macem bae aya nu geus pasrah diri aing mah capek hareudang panas deuk di tengah bae mah nyepae cenah di tengah aya nu kitu bae teman nekat meureun tamat-tamat Masya Allah, jadi bawa ku iman orang teh. Iman orang teh ngomong ngarawejo, ojahe. Pengenalan iman teh melalui Al-Quran, melalui pikir. Oh nikmatin iman subur, al imanu yazid wa yankus. Kadang-kadang nambah, kadang-kadang kurang. Mantak sing hade teh, orang dek maot cara tadi sing hade. Nu kira-kira bangsa ahli lain ahli Allah ulah dideketkan gara-gara sakara. Buktina Abu Jahal tadi teh. Abu Jahal ulah beusing ke urang naudzubillah min zalikir sakarat datang tukang main nu babaturan jeung urang urang jawara ge bae babaturan urang nu baheula hay sakarat sia inget balak genep teu kieu ku jadi inget-inget balak genep hos bae pae coba cilaka sia ye urang jadi anakna babaturan baheula bajidor ya ulah ji aing hayang kapangih kapangih haju gegeran ulah cicing dirinya balik ge geus kapangih tungtun geus kaluar ri kana ge balak genep ye nyasar ge ulah tapi pan lamun ahli Allah maka dia asalamualaikum nyana ge ngarenjag ieu ngarenjag didatangkan ahli Allah menang sebabna sebab geus teh hayangeun kopi teh hayangeun teh teh hayangeun rokok teh hayangeun bakakak teh hayangeun jeruk teh hayangeun hayangeunan doa geus teh hayangeun nya mah coba ge bere bakakak boro-boro bakakak aing si Mbak geus teh hayang jeung dia teh hayang mah doa nyekelan ka ahli Allah mah biasa teh nasihat bagi geuneuhan geus kuari mah ulah loba anu diinget ulah loba anu dibaca hiji bae Allah beda nasihat keur butuh mah langsung inget Allah keur kieu mah geus teh tafwid tafwid teh leuwih tina sagala-gala pasrahna ka Allah fawid hu atra waruntan ya fawid tafwid garana geus teh tafwid bae tafwid teh pasrah jasa geus ka Allah artina pasrah jasa ka Allah bebeja bae di hate Gusti abdi baka Gusti teh mawa dosa teu mawa danaon teu boga amal jabdi maka Gusti kumaha Gusti bae prak-prak aku kabeh di hareupeun Allah
Ulah ngaku hebat di hareupeun Allah. Aku dosa aya di abdi, kasalahan aya di abdi, tapi pan Gusti mah atuh pan maha hampura. Ka sorga abdi mah lain ahlina, ka neraka embung. Kumaha Gusti bae tama abdi mah. Jaka sorga teu pantes kos abdi mah dikasorgakeun, ka neraka ja panas abdi mah. Cak Allah tuh di tengah-tengah bae nya. Kumaha Gusti bae lah atuh, tengah ge atuh. Azullah panas bae abdi. Kebal-kebal mah atuh kasorgakeun bae Gusti. Eta bahasa nipu Allah eta kos kitu mah. Cak Gus Dur nipu Allah Gus. Eta doa nipu Allah Cak Gus Dur. Kos kitu teh ilah ilah stulil firdausi ahla. Gusti abdi mah aya ka surga jalin ahli wala aqwa ala nari jahim kana raka jahim bejana panas teu kuat. Sakitu bae abdi mah. Geus bae Gusti abdi mah kumaha Gusti bae tama sakitu bae tama. Ka manakeun atuh terserah Gusti. Ka surga keun bae teh tertipu berarti Gusti. Sah leuteu Gus Dur aya-aya bae. Teh kitu nya sing hade keur sakarat bisi aya abah urang keur sakarat deuleu. Bapa urang baheula rada bajiro loba babaturan ka situ tah. Toel ku urang mah. Di dieu bae mah ngobrolna ya bari ngarokok di luar. Ulah keuna di dieu teu betah. Teu betah. Bae aya santri ya, kiai. Oh, ngalayat. Toeli ulah kebel-kebel. Kan eta kiai, kiai Golkar. Us lah kebel-kebel ke nyeritakeun proposal deui. Geus teu bener-bener ahli ibadah keuna di dinya. Moal jauh ahli ibadah mah ngomongna ti Allah tobat, Allah tobat kitu bae, Pak. Deureus tangina. Geus janana ge beda, geus hampura ku geus hampura ka Allah bae geus hampura. Geus pinuh ku nasihat Allah. Contoh ta Kanjeng Nabi bae jeung Abu Jahal, ta eta Abu Jahal anu menang. Singkirkeun singkirkeun singkirkeun. Tuh, itu. Eta mah keur carita zahir geus kuatan bae ku urang kuari batin urang, iman urang ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing rajin-rajin jaddidu imanakum bila ilaha il lallah, anyarkeun iman anjeun kumaca la ilaha il lallah taye Al-Qur'an insyaallah kula minggu-minggu hareup. Jadi minggu saminggu deui informasi bae ti kuari bakal nyaba ka nagara anu di mana Qur'an diturunkeun, bakal nyaba ka nu mawa syariat ialah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakal nyaba ka Imam Ghazali nu boga kitab Ihya Ulumuddin, bakal nyaba ka nagara Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi lalakonna panjang tapi ke ngaji minggu hareup masih ngaji insyaallah kula berangkat nemun teu Salasa Rebo ke keputusanana poe isuk antara Salasa jeung Rebo. Aye berjumlah 92 orang. Kiai na Ki Uding Putat milu, Kiai Haji Jamaluddin Pandegelang milu. Tadi nama di dieu mah ngan kula dong kula Yasin Jimu Haji Entoh. Tadi nama prakara yang milu kabeh. Jadi kabeh milu adik-adik kula berikut minantu-minantu. Nah, Haji Rumdani Haji Opang kabeh milu. Insyaallah urang luar nage hatung mari lu loba Haji Firdaus milu, termasuk Haji Epi, Haji Supendi mari lu, termasuk Lurah Oji keluarga jeung bapa-bapana, kemudian adu anak Haji Madhuri mari lu kabeh, kemudian Haji Ani mari lu, terus lobaan jazadah nu milu nya. Kemudian ti luarna atuh urang Cikarang Haji Salim nu nyieun basement milu, lobaan malah nyana mah duka sabara urangna. Kemudian atuh ayeuna Haji Pandi nu sok ngabrangkatkeun haji teh kita geser wae milu, terus Haji Rosidi Ledung milu, terus loba tanu mari lu teh tadi nama deuk 20-an bae. Tapi hayang milu naik 50, hayang milu naik 60, hayang milu naik deui 90, geus tutup.
Wari ge lamun dibuka di muasi keneh aya keneh bae loba keneh ke kakarak pertama ieu mah ta eta kakarak ke ieu pertama beusi kumaha kubadi ditu da beusinan kitu maksudna bercecer dan lain sebagainya. Kuari lamun dibuka bae nu lapor ka kaula loba jasa ieu nu hayang milu cak nyana mah ka Bandung meureun. Ye. Eta ieu luar biasa ieu jadi lobaan itu demi lutunya orang ketos saja itu ayah terus ya 90 orang lah terus termasuk di Bekasi gaya dari Pak Joni itu ya nubahela mobilnya dipakai ku orang non karang-karang ngirim ke Yogyakarta teh kontainer wae tak milu dinya negedu keupatan juga sabaraha jadi alhamdulillah di Pasir Gadung nage ayah merilu nah ini berjumlah 92 jadi orang ngaji masih isuk insyaallah ngaji umroh itu carita nama kemudian ngan barizara tadi nama ke Yordan, Mesir, Yaman sekaligus ngan perena kebal ting jadi nah di Yordan ayah Ashabul Kahfi di Mesir aya kuburan Imam Syafi'i, Abu Darda, terus jeung berbagai-bagai ulama di Mesir. Kemudian tadi hayang ke Palestina, hayang ke Masjidil Aqsa, kemudian hayang ka Yaman, jadi loba kuburan-kuburan para nabi jeung para wali, hayang ke Turki. Ternyata diitung-itung-itung waktuna terlalu panjang, akhirnya cuman ke Baghdad, ke Iran, Mekah, Madinah. Sekitu ke minggu hareup masih ngaji kemudian berangkat dah Selasa atau Rabu insyaallah jadi diperkirakan orang libur 2 minggu liburna 2 minggu kemudian ngaji deui moal kebel deui Ramadan libur deui. Insyaallah tapi loba kiai-kiai anu kakula ngomong ye. Ngomong teh lain naon cenah kiai padahal mah cenah mun nguji-nguji ganjaran mah mendingan ngaji bae cenah dibandingkeun jeung umroh mah sarua kula ge dina pikiran mah gedean ngaji sebenarnya mah ieu ganjaranna jeung mempertahankeun mah lain kiai pedagang. Kula jeung geu ulah umroh kebelamat 2 minggu geuna aduh cenah kula lumayan ye di dieu. Siapa kitu bae cenah. Berbagai-bagai lah nu datang ka kula ku kula ditampung termasuk sababaraha kiai anu meureunanan sono bae ngaji teteh kos kitu teh sehingga nyana nyaritakeun meureunan gedean keneh ngaji dibanding jeung ziarah umroh bener. Ngan ieu mah insyaallah cuman sekali ieu kaditun mah ku Allah bae santaran sono jeung Tuan Syekh sono jeung Imam Ghazali sono jeung nusok dihadiahan bae segala Musa Al-Kazim segala Junaidil Baghdadi segala kuah kubur eta nusok dihadiahan terus unggal poe teh ieu deuk nyaba kaditu ieu geus neruskeun lalakon almarhum Abah. Kula dek berangkat jeung Abah ka Baghdad, geus pas sini jasa, pas dek daftar terjadilah perang Teluk. Eta pas perang Teluk teh taunan dek berangkat ka Baghdad. Ngan model akhirna loba nu kapanggih teh jeung almarhum ajeng kula henteu tapi di ditu di Baghdad lain loba aya lah urang di ngan wali caritakeun eta mah kos kitu bah. Meureun geus kadong niat ka ditu. Aya tak urang dieu urang Banten anu ka Baghdad aja kapanggih. Kapanggih ge dongeng, dongeng jeung urang Arabna di dinya eta kapanggih tas Kidimyati. Kidimyati Cidahu geus jelas, sama Ki Armin nu manggihanana. Ki Armin maka ditu naik pesawat barang datang ka Baghdad. Cek urang Arab di dinya cikeneh mah cenah balik saha? Kidimyati Cidahu. Ju cakeneh. Itu kanya huan daftar na deui. Pas kitulah eta tasreh jasa.
Aduh, abuyan lah dongeng deh di dia. Tapi tertentu abuyan ke dongeng. Aing mantas di itu cecek ke data. Mantas di Bagdad. Tuh kapang ijeng sesan. Kapang ijeng si Jimyati Cilongok doang. Kok sekarang itu ilah berangkatna. Tekan jara rawat. Tak kos karar itulah dongeng-dongeng anu kitu jelema-jelema karar itu. Beraga ya kemari gaya dongeng. Karang pas dongeng itu ji bang eta di ditu bae nya nama di mah bukan umora. Teu bareres jasa. Batur mah di kuburan wali nya nama di kontrakan. Teu bareres urang si Kupa emang karar itu bae pagalana. Nah iyalah dibejakeun ti ayeuna bahwa ke minggu hareup sakali deui kemudian orang ngadoa mudah-mudahan kula disalametkeun sarombongan kabehan nu di dieu geus saralamet deui jeung urang sakumaha biasa urang bisa ngaji deui sakumaha biasa tetep ngaji saminggu hareup di wallahu a'lam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين بارك وسلم ورضي الله تعالى عن سادتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين أمين يا الله يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله متشبها علينا فنتبع الهوى. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله.